Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahan. Mang Jaya sapara kanca bade nraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan wa Tatang ayeuna teh mincak bagian ka 33. Harita Salim setengah nyeksikan odo, sedang nulis nyeksikan nama menang sawatara jongjongan melenguk we bari ngagerendang jeroin dadana. Dipikir kadinya nama tu salah omongan Salim deh. Pungan aing sompra teing dapanya na tema tu ngaburan ter manusia. Mau manusia biasa, boroku aing setengah ditang-tang, hari hukti mahluk dikasihanan. Dengan jeng suku nakabe baruntung, tapi bisa nangtung. Suka nya jin inguan mang inon tu teh. Pura tunggu pelakan, duh kayak kima kepaksa aing kudu sanuk-sanuk. Minta dihampura ka Mang Inon, rumasa tadi tas ngalah sampai di kebun manehna. Kitu gerentas hate odo. Gede kapercayaan yang makhluk nunemongan peting tadi. Jin inguan Inon, geus kitu mapok odo kakara nyarita deui. Bari tangah tuluy neuteup kana beungeut Salim. Kumanya lamun dewek ka Mang Inon lim? Maksud jeleng rek naon nepungan Kang Inon? Ya, maksud marek sanduk-sanduk we dumeh peting euy dewek ngalah sampai ka maneh anu manehna. Isinya makhluk nu penting teh inguan manehna. Bari sakalian hitung-hitung ngalongok manehna ongko. Tembal odo. Maksud rek minta dihampura ka Inon. Ari sababna rumasa ngalah sampeu ti kabonan. Kumaha ka ditu ngan dewek mah bisa marengan sabab loba pigaweun. Sakeudeung rek ngirimkeun awi ka Lebak. Eta aya euleung rek ka dituna. Kunya ayeuna we tapi rek maratkeun heula ieu we mulahan suluh heula. Bari sakalian rek ngadon ngarit ngirangeun kabonan Mang Inon yeuh atuh. Ojung kali itu bae sing beak-beak siling ngomongnya kakak Inonya. Ya tuh dewek rek Lebak euy. Cek Salim deui. Ari odo harita maratkeun pigaweun, teu lilagis beres kalawan suluh dihearkeun di pipir imah. Malah tuluy bebersih heula ka tampian. Teu kungsi 5 menit sabada odo di baju leos init nu maksud tayalian rek kadatangan Inon. Tapi harita odo nyimpang heula ka imahna Inon, ceuk pikirna bisi Inon aya di imahna. Dari dijug-jug ka saung mah odo horeameun, balikna nanyak odo geus nepi ka imah Inon kalacat unggah ka tepas. Punten kulan, odo nyebutkeun punten meni lambat. Pareng harita ti jero aya nu nemalan saurang lalaki ngora keneh tayalian Kardi, minantu Inon kabeneran subuh-subuh balik. Mangga Kardi ngojengkang, berai mukakeun pantuk. Eh geuning Kang Odo, sok ka jero Kang. Eh geuning Jang Kardi, rada datang Jang. Tadi subuh Kang jam 4:30. Tembal Kardi, pok nyiromlah pamajikan Kardi nanyakeun. Bari ting torojo jeung indungna ti dapur. Saha Kang Kardi? Iyo Kang Odo, tembal Kardi bari mundur bus ka jero. Jageur, ce? Odo nanya ka Nyi Sarti bari sasalaman. Alhamdulillah lahir mah, Do. Nanti ka kota? Tembal Nyi Sarti. Da geus hampir 3 bulan kuring mah datar ka kota-kota tuh, ce. Keun bae teh ka kota ge da maneh mah lega pakayana. Duga kumari oce buka payah ukur tilu gunuk ge segede-gede telapo keong. Temal odo. Ari nyiromlah harita ngoloyong ka dapur rek nyician cai nyuguhan odo. Di mana Kang ngahajah ka dieu? Kardi kakara nanyakeun. Ah, nyaeta ngahajah yang panggi jeung mana? Ari Kang Inon ka mana, ceuk? Odo nanyakeun Inon padahal peuting ge geus nyaho ka aya nyiromlah. Kabejaan ku nyiromlah yen Inon ngadon nyaung-nyaung. Pugu akang nama geus sapeuting tadi ngadon nyingkurkeun sorangan di Lebak cenah hayang ngadon niis. Ongkohan di Lebak mah nampeu katampian.
temanyi sarti torojo nyiromlah mairan cai kopi. Lah kena tu nyai tong ribuhkeun dalin sema. Ngarikeun naon cai-cai atuh Kang? Temanyi romlah nuna cai kopi segelas. Gek diuk ngarendeng jeung Kardi salakina. Ari peuting Kang Odo ngarona ka dieu? Pokna bari neuteup kana beungeut Odo. Teu terus ngider ka girang teu balik deui. Ari kitu temal Odo malas neuteup ka Nyi Romlah. Nah satunya nu peuting tadi ka keterok kana panto. Disangkana mah bapana budak boro panto dibuka. Samalah samemeh muka panto teh nanyakeun heula ti jero ari heuk teh nemalan nyebutkeun nya ari berai panto dibuka ditepas eueuh sasaha. Tuluy ditempo kaluar nya kitu keneh. Keur kitu ujug-ujug puringkak ke bulu punuk maru ringkak ari katama-tama ngadengi anjing babaung gancang kuring ka jero deui kebat ka kamar. Heuleut setengah jam barakatak sada suara lalaki seuri babarakatakan. Tuluy disambung ku suara awewe ciciri hilan. Geus kitu aya nu ngagegeros si bapa, puguh atuh meni asa teu puguh rarasaan makaning Kang Kardi eueuh diukur abdi wae ka dua budak leutik. Samalah bieu tas dicaritakeun ka hareupeun emak ceuk Nyi Romlah. Nyaritakeun perkara aya nu ngagegero inon. Atuh Odo ngahuleng sabab manehna ge peuting tadi waktu ngarona kungsi manggihan makhluk nu matak ti kasieunan. Puguh nya eta eucit teh ngadege beja kitu ti Romlah. Ngahuleng we jang Odo asa kakara make jeung anu ngagegero bapana budak sagala. Ngan untung we bapana budak kaparang keur eueuh di imah lamun aya mah teuing. Cek Nyi Sarti pamajikan inon. Manehna ngarasa kaget ku perkara anakna nyaritakeun kitu. Ari euceuh puguh nya eta kuring ka dieu teh saperkara hayang panggih jeung euceuh. Bari akanan mah hayang sakalian ngalongo Kang Inon. Ngana peuting basa kuring nyimpang ngadon reureuh di golodog Nyi Romlah. Ngadenge Kang Inon ngadon nyaung-nyaung di lebak. Tah sanggeus kuring jeung ngabatur anu duaan deui ngaropi tuluy ari nite teu ngider. Kira-kira setengah tilu kuring kagaduh tuluy ngadurukan sabab teu kuat butiris. Samalah bari mubuy sampe meunang ngalati kebon Kang Inon. Kakara ge sampe dibalikeun ujug-ujug sabur aya nu ngawuran meni kana karasa meni kana sirah kuring. Atuh kuring teh ngamal ka si Salim panyana mah manehna heureuy ngawuran kana sirah. Ari heup manehna malik ambak nyebutkeun di rumah sajana. Teu lila paralak di ngawuran deui. Kulantaran kuring ngarasa keuheuh nya kuring abong-abongan ambak kana ngawuran. Samalah diajak ka duhareupan jeung kuring teh. Ditang-tang we keur kitu ujug-ujug paledeg aya haseup meni maledeg. Leungit haseup ngajangelek aya makhluk pikasieuneun atuh ceuk tangtungna ge jangkung gede ulah leungeun jeung suku baruntung tapi aneh bisa nangtung barakatak seuri handaruan lamun geus teu ngopanggih jeung buta weh teu beda we ti seuri buta tuluy manehna nanyakeun Kang Inon atuh kuring de jeung itu batur-batur duaan boro-boro bisa ngomong kalah ka ngagoak we terus ting bertek lalumpatan barali ka imah masing-masing. Iraha Odo? Nyi Sarti neuteup kaget. Nya peuting tadi basa kuring keur ngarona manggihan mah nyaeta di ditu di gardu waktu kuring ngadurukan bubuy sampe nepi ka ayeuna can mae sare sakerjep-kerjep acan ngan bieu kuring ka si Taslim bebeja ka dieu rek ngalongo Kang Inon bari sakalian rek ngabejaan ngabejakeun aya nu kitu-kitu kitu temal Odo. Atuh para mitra Nyi Sarti pamajikan Inon jeung anakna katut minantuna kabejaan kitu ku Odo teh ting harurang ngarasa kaget anu lain heureuyan. Eukeur mah eukeur ti peuting tadi. Atuh tadi Nyi Romlah tas ngadenge anu ngagegero bapana. Katama-tama ayeuna Odo nyaritakeun manggih makhluk nu matak pikasieuneun. Bari nanyakeun Inon geus kitu mah pokar di kakara nyarita deui. Nya ana sateukeuh harti kuring ge mah naha make aya nu kitu sagalanya. Kalawan nanyakeun si bapa, moal si bapa ngagem ilmu mun kitu atawa heueuh nu dicaritakeun tadi teh Cik Kardi boga timuru dua rupa. Di antarana Inon ngagem ilmu atawa nu disebut munyum. Sugan nyawe ceuk kitu Kang Inon teh. Eta sok nyaba ka mana wae ceuk? Tanya Odo neuteup kana beungeut Nyi Sarti. Nu matak saka inget eceu mah can pernah ka mana anya nyabaan ka jauh jang Odo. Komo ayeuna mah da puguh rarempo atuh. Tema Nyi Sarti sajelasna. Nu jadi salaki can katingali sasabaan kanu jauh. Kekelanan manya lamun teu salah mah atawa lamun kuring teu poho deui sakitu taun ka tukang si bapa kungsi bebeja ka kuring cenah mah rek ngadonyar pakasaban ka kota jeung Kang Jendil. Moal alasan mah kitu anu sok padahal nyar ilmu jeung Kang Jendil. Di mana Jang Kardi? Odong ngareret ka Kardi. Kang Jendil anak Nabi Warni nu dibobakan tema Kardi.
Lamun teh salah manya bareto si bapak teh kungsi cacarita ka emak. Ogeun maneh narek ngadonyar pagawean jeung si Janil ka kota. Nya bener-bener si bapak teh heula kungsi cacarita ka si emak. Ngan teuing rek nyiar pagawean teh alesan da harita mah. Lamun teu salah mah meunang dua peuting balik deui. Cenah mah teu meunang pigaweun oge sabab nyiar pigaweun ge mukul ka Cidahe Sena kitu, cek Nyi Sarti. Kakara inget yen Inon salakina kungsi nyaba jeung si Jendil. Kumaha atuhnya hayang ngayakinkeun we ka si Jendil naha nya henteuna baheula nyiar pagawean ka kota? Pok na ngareret ka Kardi minantuna. Lain mah kieu atuhnya emanya. Ari hayang jelas mah leuwih hade Kang Jendilna sina ka dieu. Teu kitu kumaha datangan ka imahna? Kuring mah sok sieun si bapa we boga panyakit kituna teh. Dina jalan ngalap elmu teu puguh nu hartina mah matak nyarikat kana diri atuh, cek Kardi. Heuh ngan jeung saha ka dituna atuh? Sanu ka dituna saha? Keun wae kuring mah daeklah sugana mun manehna aya mah sugana naekeun dibawa ku kuring ka dieu. Kujung atuh teh ka ditu sugan nyampak aja di imah. Jung Akang yuk, Jang yuk. Cek Odo bari ngorejat nang tu. Tanya Jung ka ditu jeung maneh Odo. Ngan ke maneh mah ka dieu deui nya. Gue tu ka dieu mah ceuk, teh mah Odo geus kitu mah Kardi jeung Odo. Ari nit maksud rek neangan si Jendil. Nu kabeneran harita si Jendil nyampak aya keur ngalong di tepasna. Teu kungsi panjang lebar wangkongan Kardi geus balik deui ngiringkeun si Jendil. Samalah Odo ge balik deui sabab manehna hayang nyahun. Katerangan ti si Jendil kalacat arungah malah ka tengah imah. Cager euy Jendil, ni ulang balas eta si Kasep tara ka dieu-dieu nya, cek Nyi Sarti bari nyorongkrong sasalaman. Ih, berkah we ari awak mah jagjag ceuleuh. Ieu pesa kanker, teh mah si Jendil gek diu. Keun bae aya sarua mah jeung di dieu, ari mana? Jeung barudak calager. Alhamdulillah ceuk, teh mah si Jendil. Lain mah asa rada uas kuring mah ceuk. Abie kedatangan ku Jang Kardi jeung ku si Odo. Cenah mah kuring kudu kairingkeun ayeuna. Ari kitu aya naon? Nah Inon katutuluyan Kang Inon teh? Geuringna? Panyakitna mah anger wae Jang Jendil, ditamakeun mah ditamakeun, ka ditu ka dieu geus beak dengkak kalah wawotan. Malah mah ayeuna ge ngadonyaung-nyaung we di lebak cenah mah hayang ngadoniis. Nyata kieu pang manehna disus maneh disusulan ku Eucut teh nya. Rek aya nu ditanyakeun ngan sugan maneh inget keneh. Tanyakeun. Aya pertanyaan keur maneh? Urusan naon, Ce? Si Jendil bangun kaget. Neuteup seukeut kana beungeut Nyi Sarti. Nyata rek nanyakeun eta Jendil, lamun teu salah baheula bapana budak kungsi cacarita rek nyiar pagawean ka kota jeung maneh. Nah, nya harita initna ka kota? Nyi Sarti mungaran tumanya. Nya jeung kuring, teh mah si Jendil singkep. Bener nyiar pagawean ka kota. Nyi Sarti terus neuteup. Sedeng si Jendil ditanya kitu teh. Teburu-buru nemalan kalah luk tungkul atunu araya pating palencerong harita para wargi sadaya ngaso heula. Thank you.
mitra sadaya, sakumaha nu kauninga? Si jenia ditanya kitu teh, teburu-buru nemalan kalah luke tungkul atunu araya ting palencerong. Pok nyiromlah anakna mairan tumanya. Nya kitu Kang Jenil ka kota. Pok carita kenu jelas ngarah nu aya di dieu teu jadi palikiran. Ongko kuring percaya ka Kang Jenil, tara linyok, tara bohong, tiba heula ge. Nya teu nanaon atuh ayeuna ku kuring dibejakeun perkara inon teh nya. Ngan leuwih teh heula kuring minta dihampura ka sararea, pokona mah ka Cisarti jeung ka Nyiromlah, kitu deui ka Jang Kardi. Hate mah tiba ditok keneh ge kuring teh hayang nyaritakeun perkara Kang Inon teh. Ngan sok sieun nu araya di ditu percaya kana caritaan kuring, bari ku kituna teh sok sieun disangka kuring si Udon ngagoreng Kang Inon. Kaduana sieun ku Kang Inon sababna sakitu manehna ipat-ipatan nanaker. Samalah make jeung ngancam sagala ka kuring teh nyarek ulah loba omong ka nu sejen. Cek paribasa indung suku ge ulah nyahun. Nyata baheula teh Kang Inon keukeuh wae ngajak ka nyiar pakasaban ka kota Bandung teh. Nya kuring teh percaya bari kuring aya niat hayang boga gawe. Kancangna carita kuring init jeung Inon, nah atuh buktina mah ngadon ngajak ka hiji pagunungan cenah marek nyiar heula tareka sangkan meunang pigaweun datang ka hiji tempat sakitu gareumanana kuring jeung manehna ngenong di hiji tempatnya tadi cek Inon mah disebut pangjarahan jeung kitu anareu peuting masya Allah da kuring meniasa teu puguh rarasaan atuh kesang badag kesang lemut nuleubang sa makhluk nu matak pikasieuneun horeng eta tempat pamunjungan. Tapi ka kuring harita ngelepak teh eling-eling, sadar sotena diguguyah ku Kang Inon atuh. Barang kuring beunda horeng geus beurang. Geus kitu mah kuring balik we barang ka imah meunang saminggu kuring terus moreng ieu ngaringkuk. Lamun kitu teh mah kagegeringan baluas ku perkara manggihan atawa ningali makhluk di eta tempat. Da kitu ceuk sarti-sarti tadi mah tetep kuring teh moal ngajelaskeun sabab ku sieun jadi omongan teh. Ayeuna dicaritakeun sote dumeh euceun nya sadak tumanya. Lamun teu nanyakeun mah sigana. Tapi kairah ge moal teu dicaritakeun. Nya moal dicaritakeun maksud teh. Lamun kuring sieun-sieun teuing ku Kang Inon ngan sieun jadi ngagujurkeun ka sararea. Sedang omongan jelema teh harus alabatan sora goong kadang kala sok ditabahan. Kapan ari geus nyarahuan mah batur muasaha nu erana meureun. Heeh, maksudnya homo batur muasaha nu erana. Ngaraya di dieu kasebut kula wargana. Tapi ayeuna mah omat nya siat Cisarti atawa Nyiromlah we Jang Kardi. Kitu de maneh odo. Ular rek loba omong ka sasaha. Geus keur saurangeun we nu aya di dieu. Cek si Jendil rada panjang lebar ngajelaskeun perkara Inon munyuh. Atuh geus kitu mah nyisar di segeruk ceurik Nyisarti teh. Segeruk ceurik campur eueus ku perkara nu jadi salaki boga lampah kitu, nu yakin nyimpang tina da dasar kamanusaan, nyimpang tina da dasar agama, luas ngorbankeun diri sorangan, hayang loba dunya narohkeun diri ka bangsa setan. Eta si bapa nepi ka kitu-kituna nya hayang loba dunya teh ku jalan kitu. Nasieun teu dahar kitu, cek Nyiromlah anakna. Bari manehna ge murag-murag kenci mata. Sedeng Kardi jeung Jang Odoma melenguk we teu beda tibueuk meunang mabuk lain bobohongan. Hate Kardi ngarasa hareneg ku perkara nu jadi witoha. Paingan beuki dieu kaayaan waruga Inon beuki ruksah kitu deui. Bana ampir buras kabeh dipake tatama. Leuheung bana beak oge ari cageur mah teu panasaran imah bana beak tetep awak ruksah. Teu lila Pok Kardi kakara nyarita deui. Eta kira-kira bisa ditarekan Kang Jendil? Tarekah kumaha? Si Jendil ngareret ka Kardi. Nya tarekahna si bapa sangkan ulah aya kajadian naon-naon boh ka dirina boh jadi keluarkan keluargana di dieu. Kardi hariwang. Kawasna mah bisa ditarekahan deui Jang Kardi sabab geus kuat janji manehna baheula. Ngan karising salobarna we dari bakal naon-naon mah kanu jadi kulawarga di dieu moal. Atuh sajabati kitu pokona mah sing bisa ngaraping ieu we Kang Inon. Lamun talobeh teh mah ulah talobeh samalah lamun bisa mah teang deui ka ditu ku Eceu atawa Jang Kardi ulah sina cicing dilebak sorangan. Ke kumaha lamun aya naon-naon moal anu nganyahoankeun. Sedeng dilebak teh tongboro ninging hareupan peuting ti beurang ge kapan. Sakitu geumanana jeung sanget di dinya mah. Heung ke mah teang atuh ka ditu Kardi, heug olah ajakan bali ku maneh sugana ku maneh madaekeun. Cek Nyisarti bari nyusutan cimata ku tungtung kabaya. Nitah kanu jadi minantu sang kandaeka mawa mitohana alias Inon ka imahna deui. Nyekeun ku kuring rek diteang kalebak mah. Ngan kumaha lamun teu daekeun? Duh, teu daekeun mah paksa atuh ku Jang Kardi bawa atuh batur ti dieu tilu opat urang mah bisi manehna ngamuk mah. Cek odo. Keun wae kuring ge daek minum ngarejengan mah. Pok.
Ya syukur atuh Kang Odo daek mah, kayak kuring rek nyar batur do andeuna sugan aya barudak anu jarak jag. Temal Kardi jep sarerea jerempe siga nu geus beak piomong. Odo cing kadinya euy di arot caina bising kaburu ti Ismanten. Hiji deui atuh ilah nya ina ke si Jendil kerjang Jendil. Lah keun bae nyai lah tong ngariweuhkeun kawas ka semah we. Endong nyai lah hongko bieu ge tos ngopi jeung barudak di dapur. Cek si Jendil tuluy ngobrol kana urusan sejen. Bari harita Kardi balik heula ka imahna dipesalin ku pakean paragi barang gawe di kebon. Bari harita nyuren bedog pono. Nya para wargi sadaya nu maksudna mah rek neang Inon mitohana. Bari rek ngalahaur pisuluhun. Cerut Kardi turun ti imahna unggah deui ka imah Inon. Ke tukang odo daguan di dinya kuring rek nyal heula batur dua andeuna sugana raya. Nya ku akang di daguannya. Temal odo. Gilek Kardi Malik kakara gerek ngalengkah di luar kadenge sora lalaki ting corowok ngagegeronyi Sarti. Sarti! Sarti! Pokna atuh puguh we. Tong boroningi Sarti sanajan nu sejen ge pada caruringhak rareuwas ngadenge sora nu gogorowokan gentak sararea kaluar ana bre teh Nyi Sarti ngagebeg jeung Nyi Romlah anakna reuwas ningali Inon salakina digarotong ku opatan bari katingalina suku Inon kekejetan. Ngasoheula para mitra sadaya, ngasoheula ngasoheula. Mitra sadaya, harita Nyi Sarti ngajerit bari muru meni ampir-ampiran rek ditotong tina golodong tina bakatingku gempur ningali salakina digarotong. Ya Allah Kang Inon. Pokna gauk ceri harita Nyi Romlah ge muru bari rawah riwi. Poksa urang lalaki penek-penek nyarita tayalian timang udi. Mangeseulah Sarti, Romlah tong akan cari kali kerek dibawa ka jero. Cek Mang Udi kalacat arungah kalawan Inon harita digolerkeun di tengah ima. Panon Inon buncelik teu ngicep-ngicep sungut ngabudah suku duanana kakerjetan. Taina kieu Kardi saha-saha ge ulah wae nu nanyakeun boh ka dewek boh ka nu kitu ka milu mayangnya. Gancang mane ayeuna ka rumah sakit ajakan anak dewek kana motor. Kieu rumah sakit mau ambulan ka dieu nya. Cek Mang Udi amekanana ngahega kesa ngoprot. Teu hararese Kardi gancang indit samalah teu disalin-salin acan. Make pakean paragi ka kebon. Harita Kardi geus init ka rumah sakit dibonceng kana motor ku anakna Mang Udi.
Dasar jelema sakitu imah Inon nengangge. Tibatur make daratang nepi ka heurin usik sabab ngadenge beja Inon cilaka. Cek sawareh Inon mencit maneh, cek sawareh ngagantung diri rupa-rupa sangkaan jalma. Bari saurang getong boroning anu anggang cacakan nu gagorotong ti lebak eta nyarahweun alatan Inon kitu. Tekung sisa jam Kardi jeung anakna Mang Udi geus daratang kalawan ngirimkeun patugas ti rumah sakit mawa blankar. Harita keun Inon dibawa ka rumah sakit. Dibarengan ku Kardi jeung sabara urang lalaki samalah odoge milu kana mobil ambulan. Teu kacaturkeun di jalana Inon geus aya di hiji kamar pamariksaan, malah harita geus dipariksa ku dokter. Ari anu ngajajapkeun mah kabeh narungguan di luar kamar pamariksaan dariuh dina bangku panjang. Geus aya kana sajamna Inon dipariksa, berai panto pamariksaan muka horeng dokter kaluar. Korejat Kardi nangtung tuluy nanyakeun ka dokter. Nah, bagaimana keadaannya dokter? Ayah saya teh? Cek Kardi neuteup kana beungeut dokter. Saudara siapa? Siapanya Pak Inon? Saya mantunya dokter. Tembal Kardi. Untung ayah saudara cepat-cepat dibawa kesini. Kalau setengah jam lagi pasti tidak tertolong. Itu penyakitnya apa dokter? Kardi rada talete. Arita teh para mitra sadaya. Nah, kayaklah para wargi sadaya. Kardi rada talete, harita para wargi sadaya. Menurut hasil pemeriksaan, pasti ayah saudara minum yang beracun. Apa di rumahnya ada minuman? Tidak ada dokter. Sepengetahuan saya mah tidak pernah minum minuman keras. Temal Kardi. Sajelasna Inon can pernah sok kana inum-inuman. Tapi hasil pemeriksaan, barangkali itu di rumah disembunyikan barangkali. Tapi nanti kalau ada bekas-bekasnya bawa ke sini ya. Saya mau menelitinya soalnya. Baik dokter, tapi itu bagaimana orang tua saya? Apakah bisa dibawa pulang sekarang? Perkara orang tua saudara biar dirawat dulu di sini karena sedang diinpus. Hanya sekarang saudara menghubungi dulu bagian keuangan. Baik dokter. Tema Kardi tuluy ngaleos dituturkeun ku tatangana limaan. Barang nepi ka bagian kantor kauangan harita Kardi nanyakeun. Ari heungkeur mayar heula 10 poin atuh puguh. Kardi ngahuleng ngarasa bingung. Waktu harita kudu ngayakeun duit anu gedena kurang leuwih 50.000. Kulantaran teu mawa duit pangaji sapeser penyon, nya kapaksa Kardi balik heula ka imah nu teu kacaturkeun di jalana. Kardi geus nyampak deui di imah Inon. Aya sababara urang awewe lalaki keur ngarariung di tengah imah. Can diuk can acan ge Nisarti geus nanyakeun ka Kardi minantuna. Kumaha Kardi si bapa teh? Nya teu kumaha terusnya dirawat di ditu mah ngancuk dokter mah. Si bapa teh siga-siga nginum ieu, nginum racun. Samalah cek dokter mah lamun aya bukti mah kudu ganjang dibawa ke rumah sakit. Bari mah mayar 10 poin mah. Temal Kardi budina alun. Kumaha? Pangdenge kudu mayar 10 poin. Nyirom nyi apa mere picara sadaya nyirom lah pamaikan Kardi siga reuwas. Nya kudu mayar heula 10 poin. Sabaraha 10 poin teh tukang? 50.000 temal Kardi. Nyirom lah ngarasa bingung di mana kudu ngayakeun duit nu sakitu gedena. Mangkaning perhiasan geus beak. Atu dipake tatama ti heula ku Inon bapana. Aina kudu ngayakeun duit 50.000. Nepi ka hatena mah nyirom lah ngarasa aral kudu jadi bapa. Komo kitu tas ngadenge beja ti si jenil yen Inon teh bapana munyuh. Nyi Sarti kasebut pamajikan Inon ngaruh. Manehna sarua ngarasa bingung. Di mana kudu ngayakeun duit nu sakitu lobana anu jumlahna 50.000. Ngaso heula para mitra, ngaso heula ngaso. Thank you.
Sakumaha nu kauninga para wargi nyisarti kasebut pamajikan Inon ngaharu. Manehna sarua ngarasa bingung ti mana kudu ngayakeun duit sakitu. Kumatu emak geuning kitu ceuk Kang Kardi teh kudu mayar heula 10 poeun. Mangkaning kuring geus teu boga perhiasan sapotong-potong acan. Ceuk Nyi Romla nanya bari ngareret kanu jadi inu. Sedeng nu ditanya boro-boro kanemalan kalah murag-murag genci mata tina bakatingku bingung. Sabab geus sagala beak pokona barang perhiasan kari kebon jeung sawah ukur 200 bata deui. Kumatunya mang bisa kitu lamun menta tempo? Kardi nanya ka Mang Udi nu keur ngagebran dada kududuk kuy sama. Nyari tempo sapoe dua poe mah kawasna bisa, tembal Mang Udi. Heuh. Eta mah kitu we nya Sardi, Romlah wayahna nya. Ikhtiaran sakal-akal jeung lanceuk maneh nu panggedena. Dari geus moal hade diarantep sajabati kitu heug ayeuna tareang ka ditu. Atawa di ditu dina dia sasaungan ari lebak wisinya si Non minum racun. Dan cek dokter tadi teh kitu cenah nginum racun. Mang Udi nitah neangan bukti barang nu diinum atawa nu didahar ku Inon teu hararese harita di kamar di kotek taku sararea. Kitu deui dina sosompang sok dipake sare ku Inon. Waleh eueuh bukti naon-naon geus kitu mah leos Kardi jeung tilu urang lalaki aririt ka lebak. Nu sak maksudna mah rek ningali saung. Barang nepi ka saung breh ku sararea katingali aya kaleng gepeng. Cegah Kardi dicokot sarta diambeuan anak hiak teh bau endrin. La ilaha illallah moal nginum ieu mah kitu. Mang Udi, nginum endrin bapa teh geura ambeuan ku Mang Udi. Cek Kardi nyantongkeun kaleng kana irung Mang Udi. Ana diambeuan nya we bau endrin. Heuh we endrin sia Kardi. Pasti mitoa si lain teh nginum nu kieu meureun euy. Eta tadi kapangi ku Mang Udi keur kumaha nasi bapa keur aya di jero saung atawa di luar? Kardi nanyakeun ka Mang Udi, puguh dewek tas ti lebak, angkaan marek nurunkeun ieu dorodong. Anagok tepung jeung barudak keur ngarurek, barang dewek ngalieuk ka palebah kebon mitoa ilaing, katingali mitoa ilaing keur aprek-aprekan sisi kolomeran. Disangka ku dewek mah dipacok orang, ya tau manehna labuh. Jeung teu nyaho mitoa ilaing aya di dinya atuh. Ngan bieu cak pamajikan ilaing cenah mah geus sapeuting ngadon hees di saung, tembal Mang Udi. Geus kitu mah baralik deui ka imah bari Kardi mawa kaleng tuluy ditemongkeun ka Nyi Sarti jeung ka pamajikanana samalah nu sejen naringalian kalawan ngarameuan si horeng Endrin teh teundeunan kene Inon basa bareto sok nyendrinan beuri bari kamarina waktu Inon rek ngadon ngenong di saung teh mawa kaleng gepeng dina kolong ranjang disumputkeun kana jero baju kalawan dihalangan ku samping sarung. Tutas ngarilikan kaleng jerut tatangga-tatanggana taruhun tuluy baralik sewang-sewangan. Nu aya lintang ti odo, jeung si jendia nu tas milu ngajajapkeun Inon ka rumah sakit. Nyaharita Kardi babadamian jeung pamajikanana Katut Nyi Sarti, rek ngabadamikeun perkara nyadiakeun duit nu gedena 50.000. Kulantaran geus eueuh deui jualeun, kapaksa Nyi Sarti minang saraya kabarayana, kalawan ngagadekeun sawah kana duit pangaji 100.000. Keur mayar 10 poeun jeung disasadian engke mayar obat jeung nusejena. Kabeneran ikhtiar Nyi Sarti harita hasil. Atuh tekung si Lila tekung si diisuk pagetokeun harita keneh. Ku Kardi dibayarkeun ka rumah sakit. Bari mikeun kaleng urut Endrin ka dokter. Memang bener-bener nurutkeun pamariksaan dokter mah Inon teh nginum Endrin. Nu tangtu pangna Inon duas nginum teh ngarasa aral ku panyakit nu geus ampir sataun teu cageur-cageur. Malah batan cager anggura meakeun raja kaya. Ari katamah-tamah aya ngadon nginum Endrin ti dituna mah hayang ponok umur. Tapi buktina umur teu burung panjang, wirang teu burung datang. Nu era mah kulawargana jadi geugeuyan majarkeun Inon bunuh diri takut mati. Waktosna sep. Duit kadieu heula para wargi sadaya carios nyambung judulna Beurit Bodas karangan Wa Tatang dina bagian ka-33. Insyaallah ini teraskeun deui bagian ka-34 sapunyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.